Para wargi, para sepuh, anu kusima abdi dipihurmat, sinareun dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala ngawurukan ka urang sadaya hamba-hamba na Allah anu mukmin. Karena rukun iman anu tilu. Allah Subhanahu wa taala dina ieu ayat ngawurukan ka urang sadaya karena rukun iman anu tilu. Pertama, urang kedah iman kasaha ka Allah. Leres. Nyaeta makrifat karena mu'taqad uluhiyah anu 40 hiji. Anu terkumpul dina naon tea? La ilaha illallah. Leres. Da makna la ilaha illallah. Teh aya dua. Kahiji la mustagnia an kulli ma siwahu illallah. Kadua kullu ma adahu illallah. Eta teh ngumpulkeun kana mutaqad uluhiyah anu 40 hiji. Leres. Leres. Mohon. Salajengna kana rukun iman anu kaopat nyaeta iman ka para utusan, iman ka para nabi, iman ka para utusan. Leres. Nyaeta nekadkeun bahwa anjeunna teh eta teh nabi na Allah, bahwa mantenna teh eta teh utusan Allah. Urang nekadkeun kalayan tekad anu kiat, tekad anu kokoh, tekad anu teguh, tekad anu teluntur ku usum, telaas ku jaman, teleeh ku poe, tekad anu teu sabat-sabatan, tekad anu teu reureun teuhan, tekad anu teu anginan, tekad nu teu tiasa digoyahkeun, nyawa taruhanana, nyawa eueuhargana dibandingkeun sareng ieu tekad. Saur manah urang teh bihaisu lau kutiltu kot an la ajalu anjad mihada. Sanajan simkuring disiksik diulik-ulik, dicacak diwalang, walang simkuring mual incah balilahan, tina nekad gen kana ieu patekadan. Leres. Bari etak tekad teh teu melenceng, teu mencog, teu nyalahan, teu mempar, sesuai sareng tekad Rasul oge tekad para sahabat. Leres. Nu disebut tekad an-najiyah, tekad ahlus sunnah wal jamaah. Leres kitu. Moho sesuai kana buktina, serasi sareng buktina, sesuai sareng fakta-faktana, ngeunaan kana anu sakedahna. Bari jadi dina naon dalil ngagaduhan dalil nekankeun bahwa Allah Subhanahu wa taala teh eta ngagaduhan para utusan. Allah Subhanahu wa taala teh ngagaduhan para nabi. Anu menurut sebahagian riwayat mah seueurna para nabi teh aya sabaraha? 124.000 nabi. Leres. Mohon. Oge Allah Subhanahu wa taala teh eta ngagaduhan para utusan, ngagaduhan para rasul. Allah ngutus hamba na Allah anu dipilih
hamba na Allah anu pilih pilihan diutus ku Allah ka umat na. Diutus ku Allah ka umat na. Semata-mata Allah rahmatnya ah Allah kasaha ka umat. Semata-mata anugerah kurnia ti Allah subhanahu wa ta'ala anu ti antawis tugasna teh mubasyirin ngadugikeun kabar naon gembir gembira kajalmi-jalmi anu muhsin nu tukang midamel kana kasayan nu tukang ngalaksanakeun ibadah nu ngahambakeun diri ka Allah anu bakti ka Allah subhanahu wa ta'ala dibibita dibubungah kunaon kuganjar kuganjaran. Oke ti antawis tugasna teh mudzirin ngadugikeun kabar kasieun ngadugikeun kabar panyingsieun panyingsieunan lil musik kanggo jalma anu sok migawe kana kaawon kaawonan padorataan padosa padosaan pikeun tukang bobok tukang naon tarok leres bapana tuh gitu mah leres anu tunggu di paruncatan di naon dirumpak ku para utusan disingsieunan ku rupa-rupa siksa siksaan leres. Oke, tugas para utusan teh mertelakeun kana mang pirang-pirang hukum. Hukum-hukum anu diperyogikeun ku umat. Ngaberes-roeskeun kana kaayaan-kaayaan umat. Nyampurnakeun akhlak manusia, ngabereskeun urusan dunyana, oge urusan akhirat. Akhiratna eta ti antawis tugas saha para utusan anu urang wajib naonana nekadkeunana sapertos kitu. Oge urang wajib nekadkeun bahwa para nabi oge para utusan kasipatan kusidi hartosna naon bener mustahil naon kizib hartos nak naon bohong wajib naon aman amanah hartos na naon karaksa tina do dosa mustahil hia hiana cidra midama kana do dosa oge wajib pato patona cerdas seket naona teh akalna teh encer beres. Hayang nu ejer, hayang anu kentel. Ari urang mah otak teh lain kentel. Nangon. Harares, hararese butek kuleg. Nya. Heeh. Loba teuing ngadahar naon. Kulit. Leres. Mustahil aya rasul anu belek. Nah, sabaraha ta berarti? Sabaraha ta? Genep. Nu wajibna tilu, nu mustahilna tilu. Leres. Eta kanggo para utusan, oke okay, para nabi, para utusan. Meditami hiji wajib naon tablin leres nyampaikan kana naon wahyu nu dipiwarang ku Allah kana kedah disampaikeunana ka saha kaum kaumah. Mustahil naon kitmanuma umiru bitablighi. Mustahil aya rasul nyumputkeun kana wahyu nu dipiwarang ku Allah kana kedah didugikeun ka saha kaum kaumah. Janten kanggo utusan mah sabaraha tah? Dalam
dalapannya sareng lalawananana opat nu wajibna opat nu naona anu mustahilna leres ditambihan rehiji boh para nabi atanapi para utusan nyata sifat naon akrod basa riyah sifat kajami mian dak para utusan para nabi oge sami saha jalmi leres dak para nabi sinaran para utusan teh polaheun turuteun tuladeun tuturkeun sahana umat umatna contoen sahana umatna umatna manusia rek nyontok ka para nabi rek nyontok ka para utusan kumaha lamun para nabi para utusan teu kasipatan ku sifat saha jalmi leres leres susah urang nyontokna umat susah nyontokna ka para utus utusan upami para utusan teu kasipatan ku sifat naon jalmi rek nyontok daharna da rasul ge tara dahar rek nyontok ngaleutna da utusan ge tara ngaleut rek nyontok ical galeuhna da para utusan ge tara ical naon galeuh rek nyontok rumah tanggana da rasulna ge tara rumah tangga teu berumah tangga susah nyontokna rek nyontok naona lamun rasul teu kasipatan ku sifat saha jalmi leres janten tamihan hiji sabaraha salapan wa eta teh terkumpul dina lapan Muhammadur rasul rasulullah janten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah teh ngumpulkeun kana muktaqad anu 50 leres urang wajib makrifatna kana eta nu 50 naon sifat kitu janten syarat sahna kaimanan ieu teh wa moho nya gitu la ilaha illallah ngumpulkeun kana mutaqad naon uluhiyah nusabaraha 41 Muhammadur Rasulullah ngumpulkeun kana mutaqad nabawiyah rukun iman nu kasabaraha nu kaopat ngumpulkeun kana mutaqad nabawiyah nusabaraha salapan leres wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbato wa ma utiya musa wa isa wa ma utiyan nabiyuna mir rabbihim katiluna Allah subhanahu wa ta'ala ngawurukan kana rukun iman anu katilu nyaeta iman kana naon pirang-pirang kitabna Allah eta rukun iman nu kasabaraha anu katilu nyaeta kedah iman kana mang pirang-pirang kitabna Allah kumaha makna iman kana rukun iman anu kasabaraha Katilu nyaeta iman kana mang pirang-pirang kitabna Allah. Makna iman kana rukun iman anu katilu nyaeta iman kana mang pirang-pirang kitabna Allah. Nyaeta urang kedah nekankeun kalawan tekad anu yakin, tekad anu kiat, tekad anu bulat. Leres. Nya bulan tahu bahwa Allah subhanahu wa ta'ala teh eta ngagaduhan mang pirang-pirang kitab anu dilungsurkeun ka para rasulna Allah subhanahu wa ta'ala dina eta kitab mertelakeun kana parentahanana laranganana janjina pangan
cahna sareng rupa-rupa bewara di Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres. Mohon. Janten ti antawisna nu diuningakeun dina mangpirang-pirang kitabna Allah teh naon? Hukum-hukumna, parentahanana, laranganana, lajeng pangbibitana, janjina, lajeng pangancamna, sareng rupa-rupa bewara. Sapertos nu diuningakeun dina Al-Qur'an mah kisah-kisah masa-masa lampau, kisah-kisah nabi-nabi, rasul-rasul terdahulu. Leres. Ikhbar etanya. Sapertos dina kitab Taurat mah, dina kitab Injil mah aya ikhbar. Masa yang akan datang bakal sumping nabi akhir zaman anu nyada syariat anu weuteuh nabi terakhir anu jadi kuncina, nu jadi pamungkasna, nu jadi panutupna para nabi sinareun para utusan. Eta lebetna kutubus samawiyah mangpirang-pirang kitabna Allah. Urang wajib nekatkeun kalayan tekan anu kiat bahwa eta kitab teh badek dilungsurkeun ka sahawae, badek dilungsurkeun ka Nabi Adam suhufnya, ka Nabi Ibrahim, ka Nabi Ismail, ka Nabi Ishak, ka Nabi Yakub anu berupa suhuf. Naha dilungsurkeun ka Nabi Musa naon? Taurat. Atanapi dilungsurkeun ka Nabi Daud naon? Zabur. Atanapi dilungsurkeun ka saha? Nabi Isa naon? Injil. Atanapi dilungsurkeun ka Kanjeng Rasul Al-Qur'anul Karim. Eta sadayana oge leres-leres jelas dauhan Allah. Sadayana eta dauhan Allah. Sadayana eta murni dauhan Allah. Sanes rekayasa para nabi, sanes rekayasa para utusan. Sanes jijieunan para nabi, sanes jijieunan para utusan. Laisa min kalamil basar, sanes cariosan manusia. Tapi nyata-nyata kalamullah, dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres bu, mohon. Urang wajib iman kasadayana. Iman teh ulah kana Al-Qur'an wungkul, ka nabi, ka rasul. Wajib iman teh kasadayana. Ulah ka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wungkul. Leres. Ka para nabi, ka para utusan, wajib iman teh kasadayana. Karena kutubus samawiyah oge anu menurut sebahagian riwayat mah kitab-kitab nu dilungsurkeun ku Allah teh seueurna aya 104 kitab. Wajib iman kasadayana. Ulah tebang naon? Pilih. Teu meunang palah naon? Pilih. Jeung teu meunang dibudu beda. Teu kenging dibeda-beda. Kada sami we. Kaimanan urang kasadayana teh. Aduh kana Injil mah urang rada ragu. Eta teh teuing bener dauhan Allah teuing sanes. Kade ulah kitu. Ari Injil anu asli mah nya satu acan dipalsukeun, satu acan dirombak. Jelas-jelas eta kalamullah. Urang wajib iman percayana sumuhun. Teu kenging aya karaguan saalit oge, satitik oge, satitil oge. Leres. Sasieureun, sanaoneun oge, sabeuneureun oge. Teu kenging. Nya, kedah yakin.
mohon bahwa Taurat teh ieu teh jelas-jelas kalamna Allah. Teu aya sama sakali unsur-unsur cariosan jal-jal. Nyata-nyata leres-leres bener-bener ieu teh dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres ieu teh ti Allah sanes rekayasa manusia sanes cariosan jal-jal. Leres. Kak para utusan, iman teh wajib kasadayana. Teu kenging diwilah wil. Wilah. Leres. Karena kutubu samawiyah oge wajib iman teh karena sadayana. Kedasam sami kudus saru sarua. Teu kenging diwilah wil. Teu kenging dibeda-beda. Dibeda-beda. Saur Allah ngawurukan ka urang sadaya. La nupariku baina ahadim minhum. Abdi sadaya sama sakali teu ngabeda-beda ka para nabi, ka para utus sadayana oge leres murni 100% nabi na Allah, rasul na Allah. Sanes Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam unggul Nabi Isa oge murni yakin leres jelas sahana Allah, rasul na Allah. Kitu deui Nabi Musa, kitu deui Nabi Daud, kitu deui Nabi Ibrahim, kitu deui Nabi Ismail, anu sanesna. Leres. Ieu piwuruk ti Allah. Saur Allah tah kudu kieu lanu pariku. Abdi sadaya sama sakali teu ngabeda-beda, teu ngawilah-wilah. Sadayana sami. Leres. Sami dina pada Rasulna Allah. 100%. Teu kieu suka Nabi Isa ke Rasulanana ngan 75%. Teu kitu sami. Sami sadayana. Benten sote darajat martabatna pangkatna kalungguhanana ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Benten me eta manya mohon. Leres. Allah Subhanahu wa ta'ala milih ti sekian banyak makhlukna Allah. Ti sekian banyak makhlukna Allah dipilih makhluk nu paling utamana nyaeta saha? Jalmi. Leres. Jalmi teh makhlukna Allah anu dimulyakeun ku Allah, diprioritaskeun ku Allah, diutamakeun ku Allah. Leres. Di antawis utama nak manusia. Jalmi mah ku Allah dibere akal. Mata ngomong. Leres. Mata ngomong jalan mama. Beda aja me malahin ngomong tapi naon sadar. Leres. Dak tejen naon akal kade mata ulah sadanya kadah nyari nyarios ari sada mah asal naon asal sada we sama lain ngomongnya. Upami cariosan mah nganggo naon? Akal, nganggo emutan, nganggo pikir, pikiran. Si eta mah ngomongna teh teu jeung pikiran, lain ngomong gitu mah sada. Si eta mah ngomongna teh teu ngaragap kana perasaan batur teh jeung pikiran. Heuh eta mah lain ngomong sada. Sada. Pan ari omongan teh disebat teh naon? Catur naon? Catur. Anu dicatur. Anu dicatur. Ai catna naon? Pan ari dina sunah mah aya ieu ning bahasa teh dikitu-kitu direka-reka. Kursi cokor di sisi. Jadi teh setiap loncat angin di naon? Diatur. Jadi make aturan, make pikir, pikiran. Ibu. Walakad karramna bani Adam. Sareng yakti teman-teman geus ngamulyakeun kami bani Adam katurunan Nabi Adam. Beda mulia keturunan Nabi Adam. Jami mah teu sami jeung naon? Me. Heeh. Teu sami jeung
Sami sote dina pada buntutan. Mek buntutan. Caroge ibu naonan. Ngan beda buntutna. Ari mek mah buntutna ngacir ka mana? Ari caroge ibu mah buntutna ngacir ka mana? Di sekian banyak makhluk nunamina manusia, ayat nu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala jalma-jalma anu pinter, jalma-jalma anu ngarti. Terus ulama, di sekian banyak ulama, ayat nu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala teh amilun, ulama anu beramal, nu ngamalkeun kana ilmuna lain ngan saukur ngarti ukur. Di sekian banyak amilun dipilih deui ku Allah Subhanahu wa taala teh muhlisun, jalma-jalma anu ikhlas. Leres. Lajeng kadituna para wali nu kalintang pisan seueurna dipilih deui ku Allah Subhanahu wa taala aya nu disebut para nabi. Jadi para nabi teh pilihan ti pilihan ti pilih ti pilihan anu dipasihan wahyu ieu mah luar biasa teu aya ieu mah teu bisa diusahakeun. Ibu upami hoyong janten wali biasa urang sararea upami hoyong janten wali tiasa. Ari singkuring mah parantos dipayun janten wali teh. Ngawalian pun adi. Wali mah tiasa diusahakeun. Eta ibadah teh sanes ku kawajiban, sanes ku kaparduan geus puguh kawajiban mah. Digawe sakabeh sagala rupa pasunatan. Insyaallah jadi wali na Allah. Leres. Wali mah bisa diusahakeun, nabi mah henteu. Urang hayang jadi nabi arek puasa sekian tahun teu bisa. Leres. Semata-mata anugerah we jaman nu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala terbaik dari yang terbaik dari yang terbaik dari yang terbaik yang terbaik. Nyaeta menurut sebahagian riwayat mah seueurna teh aya 124.000 nabi, aya nu nyebatkeun 224.000 nabi. Leres. Jalmi nu diistimewakeun ku Allah oge dipaparinan wahyu, ngan eta wahyu teh dipiwarang kedah diduwikeun ka saha ka umat. Leres Bu. Di sekian banyak nabi na Allah dipilih deui anu pang utamina nyaeta para utusan. Sabaraha seueurna teu aya nu nguninga sareng milih sareng nabi. Teu aya nu nguninga lintang ti Al mung menurut sebahagian riwayat mah aya 313. Dina sebahagian riwayat teh nyebutkeun 314. Aya nu nyebutkeun 315. Dina sekian banyak rasulna Allah, aya rasul mah beda, rasul mah sajabana dibere wahyu teh eta wahyu dipiwarang disampaikeun ka saha ka umat, eta mah rasul. Leres. Anu wajib kasipatan opat sifat rasul mah ditambihan ku tabligh mustahil tah naon kitman uma umiru bitablighihi. Sabaraha rasul teh 313 dipilih deui ku Allah. Eta rasul-rasul anu dikisahkeun ku Allah dina Al-Qur'an seueurna sabaraha 25 urang wajib eta manguninga kana hiji-hijian jenenganana sanajan bari teu tartib dina jumenengna teu tartib dina diutusna asal nguninga we telek kana hiji-hijian jenenganana biasa ngabentengkeun mana jenengan rasul mana jenengan nu sanes naon rasul. Dina nu 25 teh dipilih deui 5 nyaeta rasulul
ajmi. Tina anu lima teh dipilih deui nupang utamana nyaeta Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres. Tak eta mah darajatna benten. Adapun kenabian sareng karasulan mah teu aya benten. Sadayana oge sami. Leres. 100%. Sadayana saha para nabi, sadayana para utusan lanupar riku baina ahadim minhum. Kepercayaan urang ka masing-masing teu kenging aya beda, teu kenging dibeda-beda. Sanajan bari samit. Samit. Sanajan bari saal, salim kan sasieur, teu aya. Nya. Kangjeng Rasul mah bersih tuh ieu. Ai Rasul nu sejen mah aya nu maksiat, aya nu tukang bohong. Kade ulah kitu. Sami sadayana oge wajib sidik amanah tablik pato, patona mustahil naon. Kidib hiya hiyana kitman bila biladah. Leres. Lajeng wa nahnu lahu muslimun. Abdi sadaya pasrah mana sadaya daya ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres. Itu urang wajib taslimna, urang wajib pasrahna ka Allah, oge wajib taslim kana sagala rupa nu dibewarakeun ku para nabi, ku para utusan. Wajib sumanggana. Leres. Wajib ngiringanan nana teu kenging naonana in karna kana naon wae kana hiji oge nu didugikeun ku para utusan. Leres, Bu.